Nah, aing mendingan dengan pagawean ya ayeuna mah. Heeh. Ayolah. Oh, jadi konten kreator kalah kieu geuningan anjir, lila kana jadi duit lagi anjir. Oh, konten we hayo jadi duit hantu. Puguh eta. Kumaha teh aya nawaran pagawean teh. Mun urang teh nyanggupan ah. Teu tega euy. Teu tega. Heeh. Kumaha emang gawe naon ya? Gawena mah ieu naon? Ngagebugan sapi. Lah, mau jeung teu tega sagala anjir batur mah dipencit. Ayo we anjir ngagebugan sapi ngagiringkeun sapi kana kandang meureun Din. Lain. Kumaha? Gebugan sapi. Tapi ka jadi abon. Anjing. Mantap kurang teu nyanggupan. Ah. Bisi arek. Ngomong anjir. Teu ripuh meureunnan kabayang anjir. Hah, benang malikat meureun digebugan nepi ka jadi abon eta nya. Tina sapi. Heeh.